Al-Anbiya'i wal Mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yang terhormat para pimpinan Kecamatan Surupan, Pak Danamil, Pak Kapolsek, yang terhormat Kepala Kabupaten Kecamatan Surupan, yang terhormat Ketua MUI Kecamatan Surupan, yang terhormat penjabat Kepala Desa Cipaganti Kecamatan Surupan, yang terhormat para tokoh, para anggota MUI, BPD, para ibu ulama yang hadir dalam acara atau sebagai peserta dalam rangka meningkatkan kapasitas untuk pengurus MUI Desa Cipaganti. Puji dan syukur kepada kita panjatkan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada hari ini, di hari yang mendung ini, simpulinya resminya biasa silaturahim saling para sepuh sadayana dalam keadaan sehat sadayana. Salawat salam pamugi tetap dipasrahkan ke junjungan simpuling bersama dengan Pak Kapolsek mancing tugas di Kecamatan Surupan. Upami Pak BPD sapari Pak Suringa mungkin tentang dunia simberi sami kami semua sodikin alia upami asit di Bayombong sajan di Surupan simberi kantos di Cigedu 4 tahun, di Pasirwangi 5 tahun 8 sasi dengan sami Pak Kapolsek. Yang selanjutnya berkaitan dengan kegiatan hari ini, perlu ada peningkatan. Pasti berbicara peningkatan pengurus MUI atau saya sadayana terus kompak, hanya mungkin perlu ada peningkatan untuk mengantisipasi gejala-gejala sosial ataupun yang lain ke depan. Yang pertama, Cipaganti dalam situasi ini mungkin semua desa dan juga berkaitan dengan pandemi ini, bukan hanya sadayana Pak Inten, berkaitan dengan kegiatan keagamaan. Simpuling sareng Pak Ketua MUI, sareng Pak Kapolsek tidak akan melarang kegiatan keagamaan dilaksanakan. Hanya mungkin tolong dilaksanakan protokol kesehatan. Jadi protokol kesehatan mah wajib cek Perbu 47. Dan yang kedua, mohon maaf, upami kolom saya sekali ngawas punten untuk sementara saja, karena simpuling mendapat perintah untuk tidak mendatangi kerumunan, Pak. Nah, itu dan punten sementara simpuling Pak Kapolsek pada lamil upami ayah belum manten untuk sementara saja terbiasa kehadiran, karena simpuling diberitahu untuk bukan pengajiannya, Pak, bukan ibadahnya, tapi kerumunannya, Pak. Nah ini karena kerumunan dalam satu kegiatan tadi ke pengajian ataupun kegiatan tabligh akbar, otomatis penting itu diartikan kerumunan. Hapunten sementara banyak gitu. Harus menjadi apa kita semburi nyungkir bantosan MUI Desa Cipaganti, lembaga MUI ini menjadi penyejuk bagi umat dan juga warga masyarakat berkaitan dengan nanti beberapa agenda ke depan. Cipaganti akan melaksanakan hajat desa. Dari 2021 Cipaganti akan melaksanakan hajat desa, yaitu Pilkades. Simpuling ini berbatasan jaga kondisivitas daerah, karena Pilkades masih lami. Sampai hari ini semua kecamatan masih belum menerima revisi Perbu. Jadi untuk dimonitor para sepuh sadayana. Jadi can pugum atau karibur gitu ya. Tapi silahkan untuk para kandidat
untuk melakukan kegiatan, tapi dengan cara-cara yang baik. Tepatnya para sepuh sadaya hajat desa maupun menyikapi situasi kondisi anu menuju berkembang, HRS dan sebagainya lah. Tepatnya orang beryogi menjalin silaturahmi, dan yang terpenting kita kerja dan bekerja sama. Jadi Pak MUI di desa sareng anggotana jangan suka-suka nanti untuk berkomunikasi dengan kami, dengan Prokopimcam dan juga dengan Pak Ketua MUI kecamatan. Ketika ada hal yang memang berkomunikasi, silakan berkomunikasi. Sehingga tadi kita menjadi satu kesatuan yang tidak dipisahkan antara umaro dan ulama. Jadi kami umaro dan ulama nah hiji sasaran damel, insya Allah pengantin masyarakat lagi umatna akan secara bertahap pengantin biasa kurang dibina, oke, akan situasi lebih nyaman untuk ke depan. Bapak dan juga Ibu hadir sini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kegiatan peningkatan kapasitas pengurus dan juga anggota MUI Desa Cipaganti dari yang bersumber dana desa tahun anggaran 2020 secara resmi dinyatakan dibuka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa selalu melindungi kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarupikeun wujud suatu penghormatan oge pengakuan karena eksistensi MUI desa. Alhamdulillah, mudah-mudahan kasayan ieu sing janten hiji amal ibadah anu ngahasilkeun kaberkahan kanggo pemerintah desa, otomatis nyana kasayan kanggo sadayana warga masyarakat nu aya di Desa Cipaganti. Sababaraha poin anu bade didugikeun, nu kahiji bahwa MUI merupakan forum silaturahmi para alim ulama dan cendekiawan Islam dalam rangka membangun ukhuwah Islamiyah dan menjadi mitra pemerintah. Dewi Handui menjadi mitra pemerintah dalam mensukseskan pembangunan, baik pembangunan lahir terutama pembangunan batin. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Ngabangun badannya pemerintah insya Allah biasa, tapi membangun jiwanya, ngabangun batinna ieu domaina para alim ulama. Sehingga MUI dibentuk untuk menjadi mitra pemerintah mensukseskan pembangunan lahir secara batin. Poin kedua, bahwa tegaknya suatu negara yang dapat menciptakan kehidupan yang harmonis dan sejahtera ditangtoskeun ku 4 perkara. Qiwamuddin bi arba'ati asya'a. 4 perkara anu kahiji bi adlil umara, dengan keadilan para pemimpin. Parantos kauninga dina tarikh, dina sejarah aya jalmi Yahudi nu akhirna tertarik lebet Islam dengan keadilan seorang Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn Khattab. Ketika eta orang Yahudi merasa dizalimi oleh seorang gubernur Mesir namina Amr bin As. Tetapi ketika mengadukan persoalan ke Amirul Mukminin Sayyidina Umar diperlakukan dengan adil, maka keadilan seorang Umaro janten hiji wasilah eta jalmi anu Yahudi tadi tertarik untuk masuk ke dalam agama Islam. Hartosna adlil Umaro itu sangatlah penting, sangatlah fundamental. Numawi dina salah sawios hadis anu dikutip ku Imam Al-Ghazali dina kitab At-Tibrul Masbuk fi Nasihatil Muluk. Anjeunna meninggalkeun salah satu hadis, adlus sultan yauman wahidan ahabbu ilallah min ibadati sab'ina sanatan. Keadilan seorang sultan, seorang penguasa hanya 1 hari, ternyata itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ketimbang ibadah 70 tahun. Hartosna bahwa keadilan penguasa itu sangatlah besar fadilahnya.
Nu kadua bi ilmil ulama, ilmuna para ulama. Maka di dia peran Majelis Ulama Indonesia di semua tingkatan, ngawitan di MUI Pusat, MUI Provinsi, MUI Kabupaten, MUI Kecamatan, dugi ka anu level di paling bawah dan langsung bersentuhan sama masyarakat di MUI desa sangat-sangat diperlukan bi ilmil ulama. Simkuring jantan emut karena kasauran almarhum al-maghfurlah Ki Haji Abdurrahman Wahid. Saur mantena ulama itu ada 4 tipe. Jantan tipologi ulama teh aya 4. Nu kahiji nu disebut ahlut ta'lim. Ulama anu ahli ngawuruk. Ieu biasana para kiai, para ajengan, para ustad nu ngawuruk para santri di pesantren-pesantren, di madrasah-madrasah. Anu sadidintena ngamanfaatkeun waktos ku cara nandurkeun ilmu, melakeun ilmu ka para santrina. Sehingga ku anjeunna diisilakeun oge ulama tandur. Karena sadidintena nandurkeun ilmu melakeun ilmu ka santri-santrina. Anu insyaallah 10 tahun, 20 tahun kemudian bakal tiasa kapanen. Ayeuna ku para kiai, ku para ajengan diwurukeun, ditanamkan, ditandurkeun ka santri-santrina, ka murid-muridna, insyaallah ke tiasa dipanen di kemudian hari. Tertarik ku kasauran pengarang Alfiyah Imam Ibnu Malik bahwa ulama tandur teh ibarat mudok ileh, ibarat mudok santrina nu ditanduranna ibarat mudok ilehna. Sehingga di salah satu bait Alfiyah wa ma yalil mudhafa ya'ti khalafa anhu fil i'rabi idza ma hudifa. Perkara nu nyanding kana mudhaf nyaeta mudhaf ilaih, di mana mudhafna dibuang maka kudu siap ngagantikeun posisi mudhaf dina i'rabna. Maka demikian halna seorang santri nu tiap hari ditanduran ilmu ku kiyaina ku ajenganana, manakala eta kiyaina pupus punten-punten Pak data di PBNU salami Covid dugi ka ayeuna tos aya 207 kiai pemilik pondok pesantren, pengasuh pondok pesantren anu wafat. Dan itu semua terkonfirmasi syariatna karena terkena Covid. Mungkin marantena tetes gaduh panyawat repot tadina katami-tami terkena ku virus corona dan mempercepat, memperburuk karena kondisi kesehatan. Dan itu 207 ulama. Badai tersedih kumaha karena mautul alim, mautul alam. Mautna seorang alim ulama adalah kematian untuk alam. Numawi tadi pesan-pesan baik di Pak Camat, di Pak Kapolsek, di Pak Dan Ramil, kamu ningkatkeun kawaspadaan urang sadayana di lingkungan masing-masing. Paling tidak menjalankan protokol kesehatan. Saur pun Bapak tercekap ku 3M Pak, kedah 5M. Medis mah mung 3M, ditambihan 2 jantan 5M. Nomor kahiji nate memohon keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Nganggo masker gitu disalamatkeun ku Allah mah daya manfaatna. Nu mau yang pertama tina katauhidan, memohon keselamatan di Allah Subhanahu wa taala. Nomor kedua, memperbanyak membaca sholawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antawisna sholawat tibil qulub, sholawat syifa. Nomor katiluna menggunakan masker, menjaga jarak, muka opatna, muka limana, mencuci tangan pakai sabun sebagai bentuk ikhtiar. Manakala eta tos diinstruksikeun ku pamarentah sebagai ulil amri, maka wajib hukumna kanggo rakyat sapertos urang mengikuti kana eta anjuran karena jelas di Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum. Keun eungap-eungap ge diniatan ibadah ngestokeun parentah Allah dina Al-Qur'an. Da eungapna mah eungap leres ya teu nyaman gitu nganggo masker. Tapi diniatan ibadah bakal kenging ganjaran di Allah Subhanahu wa taala. Nah nu bawi di dieu para ulama nu kadua disebutna ulama nu kahiji ahli ta'lim. Ahli tandur. Nu kadua aya ulama teh ahli tabligh. Ulama anu ahli dalam menyampaikan dan berdakwah tentang Islam. Terkait sareng dakwah
Syekh Muhammad Al-Bayanuni pengarang kitab Al-Madkhal fi Ilmi Dakwah dina halaman ke-16. Anjeunna nguningakeun ad-dakwah, dakwah itu 3 unsur. 1. Tablighul Islam linnas, menyampaikan Islam kepada seluruh manusia. Nomor 2, wa ta'limuhum iyyahu, wa ta'limuhu iyyahu, ngawurukeun ngajarkeun tentang Islam ka sakabeh manusia. Nomor 3 bagian terpenting, wa tatbiquhu fi waqi'il hayati, ngalarapkeun Islam dina kahirupan sadidinten. Nah, salah satu bentuk dakwah itu oleh ulama-ulama ahlu tabligh menyampaikan. Punten-punten Pak aya nama dakwah teh tercekap secara offline, tapi tuntutan harus secara online oke. Simkuring tos ngayakeun 3 kali perlombaan online. Sadena lewat YouTube. Nuka hiji di pesantren Nurul Huda Cibojong, lomba pidato, temana diantawisna tentang bagaimana menghadapi COVID-19 dalam perspektif Islam. Alhamdulillah seueur, bahkan diikuti pesertana di luar Jawa Barat. Alhamdulillah penontonnya dugikeun karebuan. Padahal upami dilaksanakan di pesantren paling penontonnya 100-200, tapi karena di online kan ribuan orang menonton. Nuka 2 kali simkuring ngayakeun musabaqah tilawatil Quran tingkat kecamatan secara virtual sami lewat akun YouTube. Itu anu nontonna simkuring ditinggal dina datana ditonton lebih dari 10.000 kali oleh sekian banyak orang. Sanes urang Cisurupan wae bahkan mungkin aya nu di luar negeri ge tiasa nonton. Terakhir simkuring ngayakeun lomba dakwah virtual tingkat Kabupaten Garut lewat kanal YouTube MUI Kabupaten Garut. Anu nontonna langkung seueur deui dugikeun ka 40.000 kali ditonton. Hartosna dakwah secara virtual menjadi sebuah keniscayaan. Para ajengan anu kagungan pondok pesantren sadidinten ngawuruk santri, sadidinten ngawuruk ka bapak-bapak ibu-ibu supados langkung manfaat ilmu urang teu sebatas kudu dihadiri, maka tiasa ngadirekan heula kelebetkeun kana YouTube atanapi secara live streaming dina Instagram, dina Facebook. Ya upami kirang paham bapak-bapak tiasa kan urang diberdayakeun urang kalih urang. Anu biasana langkung paham karena tentang media sosial karena saeueus janten tuntunan. Mun nu kedajanten warning ka sadayana aya informasi bocoran ti Kanjeng Nabi engke mah di akhir zaman katsirun khutobaukum qalilun ulamaukum, bakal loba tukang pidato tapi seutik ulama. Artinya yang mengisi ruang-ruang ceramah-ceramah apalagi di media sosial seueur anu sanes ulama nu teu pernah ngadepong di kobong, nu teu pernah ngaji ka kiai, belajar hanya tina YouTube, belajar hanya tina Google, guruna syekhuna Google kan itu. Akhirnya paham yang disampaikan menyimpang jauh. Dugikeun kawan tentang nyebutkeun nanaonan umat Islam muludan da waktu lahir macan jadi nabi Muhammad kene. Malah Muhammad teh pernah sasar meme jadi nabi mah dalilna dina Al-Qur'an wa wajadaka bolan. Allah mangihan kanjeng Muhammad tuh lagu sasar. Pan nyebut sasar ka kanjeng nabi itu adalah penghinaan leuwih-leuwih di presiden Prancis kan itu. Nah, dan itu bahaya karena dia tidak belajar tentang tata bahasa, teu belajar ilmu balaghah. Dolandinya teh sasar atawa anu berpotensi pisasareun. Kan dari para ajinan pada uninga karena ilmu balaghah. Nalika aya hiji sepuh nyebatkeun ka icuna, pas ningali munding teh ka icuna ujang ningali cenah aya gepuk mending gede. Nyebut gepuk kana munding. Cek nu teu ngaji balaghah masalah da eta mah lain gepuk tapi munding. Tapi cek nu ngaji balaghah mah teu salah, tapi si aki ieu make ilmu balaghah. Maksudna kana munding nyebut gepuk teh pigepukeun. Nah, mawi itulah bedana nu gaduh ilmu sareng nu teu gaduh ilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Jelas jauh berbeda. Lajeng anu katilu aya ulama teh disebutna ulama ahlur ruqyah. Tukang ngajampe, tukang ngaduakeun anu teu damang. Ya, disebutna lamun bahasa mah ulama subur. Ya.
Jantan nu kahiji ulama tandur, nu kadua ulama tutur, nu katilu ulama sembur, ahlul ruqyah. Sami eta ge seueur jasana di masyarakat. Nomor kaopat ulama teh ahlus siasah. Disebutna ulama catur, ahli politik. Apakah politik itu penting bagi umat Islam? Ya, penting. Aya hadisna ad-din as-siyasah. Agama adalah siasah, agama adalah politik. Ya kasauran Imam Syafi'i, saur anjeunna as-siyasatu juz'un min ajza'is syariah. Politik adalah satu bagian dari pirang-pirang juz syariat. Hartosna penting. Ditambihan ku Imam Al-Mawardi pengarang kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah saur mantena siyasatul ummah mabniyatun ala aqidatiha. Politikna satu umat itu dibangun di atas fondasi akidahna. Tos kamaklum paminten ku para sepuh para jenengan sadayana faktana saur Kangjeng Nabi nu teu tiasa dibantah. Iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan. Yahudi berfirqah bersekte dugikeun ka 71 sekte. Waftaraqatin nasara ala 72 firqatan. Urang Nasrani, urang Kristen bersekte-sekte janten 72 firqah atau nabi sekte. Harita umat Islam masih ngahiji daya kene narasumber utama Kanjeng Nabi. Tapi saur mantena wasataftariqu ummati ala 73 firqatan. Umat kami umat Islam bakal berfirqah, terpolarisasi sampai ke 73 firqah. Salah satu yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sementara nu lain sakumaha dina kitab Al-Farqu Bainal Firaq kusim kuring dicana kitabna ya karangan Sadrul Islam Al-Usuli Al-Alim Al-Mutafannin Abdul Qahir bin Tahir Muhammad Al-Baghdadi Al-Isduraini At-Tamimi. Wafatna tahun 428 Hijriah. Ku anjeunna di jembarkeun tina eta hadis bahwa aya firqah Khawarij, aya firqah Syiah, aya firqah Murji'ah, aya Qadariyah, Jabariyah, sareng tek-tek bengekna. Bahkan Syiah kabagi deui sekian puluh sekte, Khawarij sekian puluh sekte. Sadana lengkap di dieu dan itu fakta, teu tiasa ditentang oleh siapapun. Ya, namun anu diikhtilafkeun dina endingna wungkul. Aya dina sariwayat mah sadayana terancam karena neraka kecuali hiji nu disebut firqah najiyah. Tapi aya dalam riwayat yang lain sadayana bakal asup surga kecuali hiji. Nah, itu wungkul nu diikhtilafkeun ku para muhaddisin. Maka kepentingan urang sadayana henteu tentang saha nu bakal ka surga saha ka neraka. Eta mah sanes urusan manusia surga neraka mah domaina Gusti Allah. Bahkan isin salerosna upami urang ibadah masih hayang surga jeung sieun ku neraka diseunseurikeun ku ahli sufi mah. Justru kita beriman dan beribadah itu karena cinta ke Allah, lain karena surga sareng neraka. Jadi saur para ulama ahli sufi amatiran keneh jalma anu ibadahna karena hayang surga atawa sieun ku neraka. Palinten simkuring lah nu amatiran keneh isin lamun berbicara sareng para sufi. Nah, numawi politik itu penting. Ahlus siasah, aya ulama anu ahli politik. Sejarah membuktikan dina waktu terjadinya perang sifil, kemudian terjadi tahkim, nu muncul adalah ulama ahlus siasah. Di kubu Sayyidina Ali adalah Imam Syekh Al-As'ari, sementara di kubu Muawiyah adalah Amr bin As, dan beliau adalah ahlus siasah, ahli politik. Nah maka para ulama-ulama anu ayat opat tipe tadi tikawitan ahlu ta'lim, ahlu tabligh, ahlu ruqyah, ahlu siasah punya peran masing-masing dan itu sangat dibutuhkan untuk tegaknya negara anu dicita-citakeun nu disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nomor katilu faktor kama tegakna negara anu sejahtera teh nyaeta bisa khawatil agniya, kedermawanan para orang-orang kaya. Tantos di desa ge seueur kaum agniya periogi disentuh ku para kiai, para ajengan, para pengurus MUI. Sebagai bukti bahwa upami disentuh mah bapak-bapak
abdi tos sababaraha kali menghadiri pengawasan desa anu diselenggarakeun ku MUI. Di desa Karamatwangi, di desa Cisurupan, di desa Sukatani, di desa Balewangi. Bila mana sateacan kana tausiah anu utami sok aya sholawatan heula sekitar 2-3 menit sambil sholawatan teh nyanak sorban diamparkeun atanapi nyanak dus. Urang jantan mitra pemerintah diniatan sejak ibadah ke Allah untuk menciptakan qaryah thayyibah, qaryah marhumah, qaryah mubarakah. Maka lamun di ieu desa karena jasa besar para pengurus MUI desa sehingga desa ieu teh aman, damai, teu aya bancang pakewu, itu ganjaran anak sama para bapak luar biasa. Karena nikmat keamanan ieu nikmat anu sangat besar. Ku ayana nikmat keamanan urang jongjon ibadah, jongjon pangaosan, jongjon ngawuruk murang kali santri, jongjon ngadian budak kan itu kan lamun perang dina konflik bade kumaha moal jongjon gitu ka bojo oge tanu mami ieu teh nu kedah dijaga disyukuri ulah dugikeun ka malah nu kasebatna ulama tokoh agama malah provokatif memanas-manasi keadaan. Tolonglah sadayana urang ademkeun suasana kanggo keutuhan bangsa. Urang mah bangsa mah genting, desa urang yang penting mah. Sadesa urang. Janten ieu nikmat anu paling kedah dijaga ku urang, nikmat aman. Nah insyaallah salami para bapak, para ajengan tiap bada salat kosong ngawiridkeun kalawan penuh kehusuan. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram ij'al baldatana gitu ya darus salam. Itu nyuhunkeun ka Allah supaya aman damai insyaallah. Nah, ukhuwah itu sendiri simkuring dina salah satu buku karya Kiai Haji Ahmad Siddiq anjeunna mantan Raisam PBNU nguningakeun ukhuwah itu aya 3. 1 ukhuwah Islamiyah, 2 ukhuwah wataniyah, 3 ukhuwah insaniyah sok disebut oge ukhuwah basyariyah. Janten 3 ukhuwah itu. 1 ukhuwah Islamiyah, persaudaraan keislaman. 2 ukhuwah wataniyah, persaudaraan kebangsaan, sebangsa setanah air. Nomor 3 ukhuwah insaniyah, ukhuwah basyariyah, saudara kemanusiaan. Kamu urang para ajengan sadayana nu paling gampang contoh nyata ieu 3 ukhuwah teh aya di Kangjeng Nabi. Waktu semantenna hijrah ti Mekah ka Madinah, punten-punten hijrahna Kangjeng Nabi itu karena orang-orang kafir Quraisy mengusir umat Islam di Mekah, diusir, maka Kangjeng Nabi hijrah. Nah saatosna hijrah ditinggal di Madinah kapungkur mah Yathrib satacan di sebat Madinah. Di Yathrib teh ternyata plural masyarakatna teh. Tos aya umat Islam, satacan Kangjeng Nabi hijrah tos aya umat Islam disebut kaum Ansor. Katamihan ku kaum Muhajirin, orang Mekah masuk ke Madinah. Terus aya oge kaum Yahudi penduduk Madinah teh. Aya Yahudina Bani Qainuqa, aya Bani Nadir intinya. Lajeng aya anu beragama sanes. Maka kepentingan pertama Kangjeng Nabi adalah bagaimana membangun masyarakat Madinah anu ngahiji di atas perbedaan. Kan weh agamana beda. Kami Islam, anjeun Yahudi, anjeun Nasrani, anjeun Majusi. Tapi tina kehidupan bermasyarakat mah urang bisa ngahiji. Urusan agama lakum dinukum waliyadin, tapi urusan bermasyarakat najan beda agama ge teu aya salahna urang berhubungan transaksional, jual beli, hutang piutang. Kanjeng Nabi, umat Islam jeung Yahudi Nasrani itu hal anu lumrah. Bahkan catatan sejarah ketika Nabi hijrah di Mekah ke Madinah, anu nuntun onta Kanjeng Nabi namina Abdullah bin Uraikid itu ghairul Islam, bukan beragama Islam. Nah, maka Kanjeng Nabi ngadamal piagam Madinah nu salah sebagian tina
muqaddimahna hadza kitab Muhammadin an-nabi bainal muslimina min Quraisy wal muslimina min Yathrib wa man tabi'ahum wa lahiqa bihim wa jahada ma'ahum fa innahum ummatun wahidah. Ieu teh hiji piagam yang ditulis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pengikat misaqon ghalidhan di antara muslim muhajirin sareng muslim ansor orang Madinah jeung sakabeh penduduk Madinah. Apapun agamanya, apapun suku bangsanya, fa innahum ummatun wahidah, mereka adalah umat yang satu. Jantan ku Kangjeng Nabi dipersatukan di atas perbedaan. Lamun cek urang Inggris mah United University, lamun dibahasakeun dina basa Sanskerta Bhinneka Tunggal Ika. Nah itulah. Maka didinya tercermin tiluanana ukhuwah Islamiyahna aya, ukhuwah watoniyahna aya, ukhuwah insaniyahna aya. Sesama umat Islam dibangun ku Kangjeng Nabi ukhuwah. Najan tadina teu wawuh nu hiji urang Mekah, nu hiji urang Madinah, dipersatukan jadi saudara se-Islam, seakidah, seagama. Punten-punten di urang ormas Islam seueur. Kadang-kadang antara jamaah ormas ieu sareng ormas ieu teh besok aya streng, maka di MUI mah itu harus dihilangkan. Biarlah organisasinya beda-beda, tapi ulah ditinggal bedanya, ditinggal kesamaanana, sama-sama Islam, kiblatna sami, Qur'anna sami. Maka urang perkuat ukhuwah. Dina waktos panaosan di MUI Desa Balewangi simkuring nyebatkeun karena nu hadir teh dirinya aya orang NU, aya orang Persis macam-macam. Maka menurut simkuring pribadi anu NU jantan NU yang baik. Nu Persis jadi Persis yang baik, nu Muhammadiyah jadi Muhammadiyah yang baik, nu SI jadi SI yang baik. Kumaha carana cintai organisasi urang tanpa urang ngewa jeung ngagoreng ka organisasi batur. Nu sok ngariweuhkeun teh anu sok nyalah-nyalahkeun, anu membuat kebencian, hate speech, bahkan sampai mengkafirkan sesama muslim beda keyakinan, beda gerakan jeung manehna. Itu nu bahaya. Sehingga letupan-letupan kalau konflik horizontal di masyarakat itu biasa terjadi. Naudzubillah summa naudzubillah. Maka kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap kelompok akan bangga dengan kelompoknya. Wajar sareng pantes orang NU bangga sebagai orang NU, bangga dengan organisasi NU. Silahkan, tapi ulah ngewa, ulah ngagoreng ka Muhammadiyah Persis jeung nu lainna. Orang Muhammadiyah bangga dengan Muhammadiyah, wajar ada organisasinya, tapi jangan sampai menimbulkan kebencian ka NU sareng sanesna. Nah maka ieu para bapak kedah dibangun kesadaran untuk beragama secara dewasa. Punten-punten. Profesor Dr. Mas dan Farid Masudi nyebatkeun dina hasil penelitian anjeunna dina urusan fikih 99,9% itu adalah khilafiyah, beda pendapat. Contoh kecil wae ayeuna dina bab qiraatul basmalah fi shalat. Lamun Imam Syafi'i berpendapat basmalah teh ayatun minal Fatihah sehingga wajib dibacana lamun jadi imam salat subuh, salat Jumaah, salat maghrib, salat isya rakaat kahiji kadua bacana tarik. Bismillahirrahmanirrahim ditarikeun alhamdulillahirabbil alamin. Lamun teu dibaca bismillahna menurut Imam Syafi'i teu sah Fatihahna, automatically teu sah salatna. Pendapat Imam Syafi'i. Pendapat Imam Maliki, padahal kata teh guruna Imam Syafi'i. Sari Imam Maliki mah basmalah itu sanes ayat kahiji dina Fatihah, tapi ayat pembuka keur sadayana surat nu aya dina Quran. Semua surat dina Quran diawali ku basmalah kecuali hiji surah At-Taubah. Kenapa surat At-Taubah, surat ke-8 tidak diawali dengan basmalah? Walaranana saur para ulama karena kandunganana didominasi ku ayatul kitab, ayat tentang perang, sehingga teu munasabah peperangan sareng Rahman Rahimna Gusti Allah. Sementara 113 surat yang lain sadayana dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Nah, saur Imam Maliki kulantaran lain bagian tina Fatihah karena basmalah mah ngarupakeun pembuka kanggo sadaya surat, maka atuh teu wajib macana, malah teu sunat-sunat acan. Nemawi para jenengan urang ulah kaget upami di Madinah imamna teh Allahu Akbar.
Nu ka kuping teh langsung tina alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Bismillahna teh dibaca. Oh, karena di Madinah memang mayoritas bermadhab ka Imam Maliki. Tapi apakah antara Imam Syafi'i sareng Imam Maliki nu beda pendapat secara diametral itu saling mengkafirkan, saling membid'ahkan? Teu. Malah dirinya yang hubungan baik sebagai guru sareng murid, murid sareng guru, luar biasa. Contoh terbaik Imam Syafi'i dina toleransi beragama, anjeunna memfatwakan bahwa qunut subuh itu adalah sunat. Nalika sholat subuh dina i'tidal rakaat kedua kunut. Tapi menurut Imam Abu Hanifah eta sanes pasunatan. Ketika Imam Abu Hanifah tos wafat, kumargi anjeunna wafatna tahun 150 Hijriah. Wafat Imam Abu Hanifah, lahir Imam Syafi'i. Begitu Imam Syafi'i diulang ka masjid anu caketan makamna Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i didaulat janten imam dina salat subuh, sengaja Imam Syafi'i teu kunut, Pak. Ngahaja we teu kunut. Akhirna para jamaah kaget, tumaros ka Imam Syafi'i sabada beres salat, punten Imam Syafi'i kapan salira teh berfatwa bahwa kunut subuh teh sunah, tapi nah tadi teu ngahajan teu kunut. Diwalar ku Imam Syafi'i dengan penuh ketawaduan, rekumaha kaula kunut subuh sementara terjauh di tempat kaula sholat aya seorang imam madhab anu besar al madhab al mudawwan yaitu Imam Hanafi nu anjeunna berpendapat teu disunatkeun kunut subuh, maka aku memilih untuk adab dan menghormati beliau ketimbang memaksakan pendapat kuring sorangan. Luar biasa, masya Allah tabarakallah. Kan hari urang resepna teh beda. Urang sok mau usoli lebat di masjid punten persis misalkan karena usoli pan ditarikeun usoli fardhu maghribi nepikeun kamaran serong kabeh saha eta mah ditarik usoli itu tidak keheul urang ngadeukeutan ka urang tanpa usoli Allahu akbar. Jadi masnya tidak gitu ya, masyaallah. Nu paling lucu Pak, aya di hiji kampung aya jalmi pamegat jalma Islam maot. Begitu tos di adusan, di kafanan, di canak ke masjid. Nah ini dia kiblat ke paling mana? Nah ke paling dia. Misalnya ke posisi nate maslakana ka ditu itu kiblat persis seperti posisi dina lebat hiburan gitu ke. Nah imamna di dia. Nah begitu tos beres ayeuna torojol ajengan kadua ti pasangkeun nu beda dilepatkeun. Salah atuh posisina lamun mayit lalaki mah nya ngirahna ngidul kieu tah. Gitu. Supaya naon, supaya imam pan sunat lamun mayit nalalaki mah lawan mastakana. Engke mayoritas makmum aya di katubuhan imam. Nah itu disebutna at-tayamun, mendahulukan sebelah kanan. Jadi sunat tayamun teh. Mata bener mah kieu salah ajengan nu tadi teh. Torojol deui ajengan nu tadi teh. Usaha ieu dibalikeun mayit, balikeun deui. Posisi dikubur ge kieu. Sagawaya jeung nyangirang ngidul panaon terjadi akhirna mayitna jadi cangkeng. Coba Pak, ini gara-gara tidak dewasa dina beragama. Sobilah urang aya biasa ningkatkeun kedewasaan. Ikhtilaf itu adalah harusnya menjadi rahmat. Ikhtilaf ummati rahmat. Dugikeun ka aya seorang ulama ngadamel kitab judulna Rahmatul Ummah fi Ikhtilafil A'immah. Rahmat ke umat tina beda-beda pendapatna para imam-imam. Nah, memang kadang gitu. Tapi nu terjadi di masyarakat muawamah bahwa ikhtilafu ummah rocetun kan janten rocet janten parasea. Nah ini karena datang dewasa. Maka di MUI adalah bagian dari pendewasaan umat, bagaimana kita saling menghargai. Contoh kecil Pak, lamun dinu kampungna teh eta masa bulu lah istilahna teh sakocoran dina nasab ilmuna gitu dina praktek beragamana teh aya benten. Tapi lamun dinu komplek ya di dieu teh aya nu sok tahlil, aya nu anti tahlil, aya nu sok marhaba, aya nu anti marhaba. Riweuh jeung riweuh we dina pangajian ge silih serang silih salahkeun, maka panas kehidupan itu. Tapi cobi lamun dewasa mah anu osok tahlil ulah nyarekan kanu tara tahlilkeun we da pilihan hirup manehna. Anu tara tahlil nu anti tahlil ulah sok nyalah-nyalahkeun kanu tahlil. Da eta teh ceuk santri mah proyek kan gitu kan. Ya, ngaganggu itu.
maka hak saling menghormati. Insya Allah kehidupan bakal harmonis, kehidupan bakal indah. Nah maka Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ngadamel piagam Madinah, ieu teh dianggap contoh janten geunteng kamu semua umat. Karena laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Salah satu yang mengambil uswah hasanah di Kanjeng Nabi adalah al-auliya tis'ah fi ardi Jawa, 9 wali-wali Allah di Pulau Jawa disebut Wali Songo. Aranjeunna nu paling berjasa besar nyebarkeun Islam di Nusantara. Hebatna lebetna Islam ka Nusantara persis sapertos lebetna Islam ka Madinah, tanpa kital, tanpa peperangan. Tidak ada darah yang dialirkan, tapi masuk dengan damai. Islam masuk ke Madinah dengan damai, Islam masuk ke Nusantara dengan damai. Maka apa yang ditulis oleh Kanjeng Nabi di Piagam Madinah dilarapkeun ku para wali Allah di Nusantara. Numawi bahasa-bahasa dina undang-undang seueur nu dicanat dina Quran sareng hadis. Contoh, 1 wilayah. Kenapa disebut wilayah Nusantara, wilayah Indonesia? Walaranana karena dibangun peradabanna ku para wali sehingga disebutna wilayah. Dina wilayah satosna para wali maka aya istilah rakyat. Rakyat teh dicanat dina hadis Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bahasa Arabna ra'iyah, di bahasa Indonesia kan jantan rakyat. Ieu bahasa sanes bahasa di sisi jalan tapi tina hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng katilu aya istilah diurang masyarakat, dicantat tina bahasa Arab musyarakah. Hartosna rerejeungan nu tadi teh keun we urusan agama malakum dinukum waliyadin. Kami Islam, anjeun Yahudi, anjeun Nasrani, tapi dina kahirupan sapopoe mah dina dagang hubungan baik silahkan. Karena teu aya larangan. Tina Islam urang berbuat baik kana muslim. Al-Mumtahanah ayat 8 itu garansi tina Quran. La yanhaqumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Surah Al-Mumtahanah ayat 8. Allah teu ngalarang ka aranjeun jalma iman, jalma Islam nyieun kahadean jeung berlaku adil ka jalma-jalma kafir non muslim anu teu pernah merangan ka aranjeun kabeh karena ngewa kana agama aranjeun jeung hanteu ngusir aranjeun kabeh ti lembur ti negeri aranjeun kabeh. Innallaha yuhibbul muqsitin. Saestuna Allah nu mika cinta ka jalma-jalma berbuat adil. Nah, maka didinya jelas umat Islam silahkan, tidak ada larangan untuk berbuat baik pada siapapun. Justru ku berbuat baik ka saha wae ieu teh jadi bagian tina dakwah Islamiyah. Orang akan tertarik. Ieu buktos apa? Sampai viral di dunia dina YouTube. Aya seorang istri peneliti di luar negeri di Amerika, manehna teh di interview, diwawancara di TV nasional. Dia ditanya, bagaimana pandangan Anda tentang Islam? Maka manehna ngomong, ngajawab, kalau saya ditanya tentang Islam, maka yang saya bayangkan adalah seorang ibu-ibu di Indonesia. Karena manehna pernah calik di Lombok, Indonesia. Dia itu tidak kenal kepada saya, agamanya beda dengan saya, pakaiannya beda dengan saya, dia pakai kerudung, saya tidak, dan sebagainya. Tapi dengan sangat baik hati ketika saya sendiri, saya sedang sakit berat, dialah orang yang begitu peduli kepada saya. Padahal kenal gente, agamanya beda, negaranya beda, dia datang. Dia menyapa saya, dia mendoakan saya, dia kasih saya makanan. Maka bagi saya, kalau mendengar kata Islam, yang terbayang adalah kebaikan ibu itu. Hartosna lamun umat Islam berlaku baik pada siapapun tanpa melihat agamana, tapi karena itu sebagai manusia urang kaiket ku ukhuwah insaniyah, maka disitulah urang sedang mendakwakan Islam sebagai rahmatan lil alamin. Tapi lamun aya oknum Islam, jalmana beragama Islam, menggunakan simbol-simbol Islam, tapi yang dilakukan adalah menyembelih seperti ISIS. Dia akan bangga sebagai Islam, mujahid Islam, benderana nama la ilaha illallah. Tapi yang dipertontonkan kebiadaban, mencit jalma kafir. Maka punten-punten, sorry to say, itu adalah sedang merusak citra Islam
sebagai rahmatan lil alamin. Cek batur teh mana? Manya rahmatan lil alamin ngagorok beuheung batur. Maka ieu anu kedah disamakeun persepsi di umat Islam khususnya di para pengurus Majelis Ulama Indonesia bahwa yang penting adalah bagaimana satu ukhuwah, yang kedua tentang Islam wasatiyah. Nah, lajeng nu katilu, ketika hidupnya sudah bermasyarakat, maka salah satu prinsip adalah bermusyawarah. Wa amruhum syura bainahum wa syawirhum bil amri. Bahasa Arabna musyawarah, dijantankeun bahasa Indonesia jantan musyawarah. Dina milih pamimpin ulah sadawaya. Ayeuna kan sakedap deui bade pilihan kepala desa. Kudu nu kumaha pamimpin anu dipilih teh. Al-Qur'an sudah memberikan indikator wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Hartosna pamimpin teh anu punya visioner dan pengetahuan anu luas. Tapi ulah ukur pinter, tapi teu daya digawe. Pamimpin teh nya kudu pinter, visioner, cerdas dan mau bekerja langsung turun melayani rakyat. Karena kepala desa itu adalah pelayan rakyat. Ulah jadi raja tapi kudu melayani rakyat. Ulah manehna hayang diagung-agung ku rakyatna, tapi justru bagaimana dia berusaha untuk memakmurkan dan mensejahterakan rakyatnya. Nu mawi diurang simbol kekuasaan dibahasakeun kursi. Aya kursi presiden, aya kursi DPR, aya kursi menteri. Ieu teh sadayana dicangat tina Al-Quran sareng Al-Hadis, dijadikan bahasa undang-undang. Maka kurang kumaha Islamna Indonesia. Pendudukna mayoritas beragama Islam, pejabat-pejabatna mayoritas beragama Islam, semua nu aya dina rukun Islam dijamin ku agama, tikawit syahadat, salat, zakat, lajeng ayeuna puasa Ramadan dugikeun ka ibadah haji. Dina pernikahan wae aya undang-undang pernikahan sesuai sareng kompilasi hukum Islam, kirang kumaha. Tapi masih aya di urang nu sok nganggap kafir ka negara. Tadina ye kita bahaya. Di antara pendapat anu sok nganggap kafir karena negara, ti jalma-jalma anu nyulayanana itu adalah firqah Khawarij, ya, nu namina Al-Azhariqah, pengikut Nabi bin Azraq. Wa za'ama nafi wa atba'uhu anna daru mukhalifihim dar kufrin, bahwa negara ti jalma-jalma anu berseberangan jeung manehna itu adalah negara jalma kafir. Sehingga disebut sebagai negara kafir, maka tuh kadituna halal darahna, halal ngarampas hartana, naudzubillah. Maka itulah menjadi sumber konflik. Nah, bapak-bapak dimuliakan ku Allah, kesadaran kurang sadayana untuk menyamakan persepsi. Pertama, membangun ukhuwah, kawitan ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah, ukhuwah insaniyah tanabi basyariyah. Sakumaha dicontohkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu kalintan priyogina. Nu kadua tentang memperkokoh Islam wasatiyah. Tadi kusin kuring parantos di share ka ajengan Jamil engke tiasa dibagikeun ku sadayana ieu teh mengenal konsep Islam wasatiyah hasil rumusan Musyawarah Nasional MUI ke-9 tahun 2015 di Surabaya. Pertama tentang pengertian Islam wasatiyah. Ieu teh Pak, Islam wasatiyah teh dina bahasa Indonesia upami dina bahasa Arab nama wasatiyatul Islam. Hartosna moderasi Islam. Kumargi naon perkembanganna bahwa pemikiran ya, keagamaan dewasa ini terbagi karena tilu kutub. Pertama disebut tatorruf yamini. Dina bahasa yang nama panggilan ekstrim kanan disebutna. Nomor kedua tatorruf yasari, ekstrim kiri. Ekstrim kanan anu ku pamarentah atau ku BNPT disebutna paham radikal. Sementara ekstrim kiri anu disebut paham liberal. Nah, mayoritas umat Islam anu dina hadis Kanjeng Nabi alaikum bisunnati wa sunnatil khulafai ar-rasyidin eta atanapi alaikum bisawadil a'zam atanapi alaikum bil jamaah. Nah, al jamaah itu adalah anu wasatiyah. Karena Al-Qur'an sendiri mengatakan wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan, umat anu pertengahan,
umat anu moderat, umat nu wasatiyah, tidak tatorub yasari, tidak tatorub yamini, tidak ekstrim kanan, tidak ekstrim kiri, tapi aya di tengah-tengah. Karena khairul umur awsatuha. Nah, kamu ngidentifikasi tentang tatorub yamini, aya beberapa poin. Satu, hanya menjadikan nas baik Al-Quran maupun hadis sebagai satu-satunya sumber otoritas yang sah. Pokoknya mah urang mah kembalikan Al-Quran jeung hadis we. Eta teh saur para ulama disebutna kalimatu haqqin urida bihal batil. Jika nu sae padahal aya tujuan batil, menjauhkan umat di ulama, seolah-olah tong percaya ka Imam Syafi'i, tong percaya ka Imam Hanafi, langsung we kana Quran jeung sunnah. Bari ngartos kana bahasa Quran ge henteu. Nah itu bahaya akhirna lamun jalma nafsirkeun Quran kuroyuna ku pemikiran manehna anu teu boga kana piranti alat-alat untuk menafsirkan, maka faliyataboga